ya nih sana injau nih susah kata tangga ya Allah ya Allah berbeda aja nak tukang nyarean. Assalamualaikum waalaikumsalam kiai ya naon ieu pula usah rame-rame ieu kuwi anu lain yang kiai nya coba tong-tong kiai anu nyarean naon ngagawe teh kapula kiai na belum deui cek kiai na oh bener bibi mah teu rame gara-gara nyana mau ka warung di gawean bibi ada ge bibi kapangi jeung pula mun teu mah bi kekenceng deui betul bibi oh serem-serem aduh ya Allah urang usaha maju lain karenanya karena Allah nakdirkeun ka urang dek rame dek untuk kumaha Gusti Allah ngan aya teori marketing urang bagus napas kumaha maka urang yakin rezeki Allah nu ngatur rezeki diatur ku Gusti Allah apapun model usaha urang sakadar nyimponan hak masyarakat lempang urang usaha silahkeun sekedar nyimponan hak masyarakat gawe urang silahkeun sekedar nyimponan hak masyarakat dagang urang silahkeun sekedar nyimponan hak masyarakat tapi apapun hasil yang Allah berikan syukuran urang ka Gusti Allah Gusti alhamdulillah poe ayeuna dagang es menang 10.000 Gusti nikmat batur mah teu menang saperak-perak kaca gede hate ka Gusti Allah urang teu menang saperak-perak kaca Gusti alhamdulillah poe ayeuna usaha teu menang saperak-perak kaca batu mah Gusti pararae menang ku corona ya Allah orang diberi hirup deh geus merupakan nikmat di Gusti Allah atuh urang syukuri apa yang terjadi ke diri urang gede hate narima kana kahirupan maka daya tahan tubuh bakal kuat lamun hate urang teh deh jembar apapun itu jembar urang usaha urang tahan banting di balik pengusaha nu sukses pastinya terdapat kegagalan berkali-kali mau ujug-ujug gede mah nu gede nyeletik heula sampai 10 hiji heula usaha mimitinya bangkrut lanjir deui bangkrut lanjir deui terus bae kebal-kebalnya naik oh masya Allah mesti lur ngaguling deui naik deui ngaguling kitu bae kahirupan mah moal sugih salilana moal balangsak salilana nyeule mendung can puguh hujan nyeule balangsak can puguh salilana tenang bae mah pasti bakal berganti kahirupan mah anu sugih bisa susah, anu susah bisa sugih. Kabeh pamere Gusti Allah. Rezeki ti Allah begitu juga jodoh Allah nu ngatur mah. Teu meunang urang maksa ka Gusti Allah. Apapun yang Allah berikan kepada kita, syukuri karena itu jodoh nu Allah takdirkeun ka urang. Urang circu, sohor, ada hayang kanu gelis. Ya Allah, mudah-mudahan menunjukkan pula gelis ya Allah. Allah menjauhi sini, jauh jatan jamilah ya Allah. Karak ngadoa. Diberi teori ku guruna, ceng manusia di imah balik ka imah ieu baca kena cengnya, baca kenaon. Ibqala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyaraka qad syamsa ra'aitu li sajidi. Cengnya. Oh siap. Wah, mulai di mana nya? Beun foto cewek di hareup. Barang gila mana-mana opo. Atuh moal datang mah mau ge. Urang hayang kanu geulis. Eta teu make teori. Lain teu meunang mamang ngagantungkeun ka hayang saluhur-luhurna mangga silahkeun. Ngan ngukur atuh kana tangtung. Kira-kira ieu beungeut pas kitu ieu daekeun ka moal ka urang. Ari urang pasti daek ka nyana. Nu jadi masalah ge nyanana daekeun tah teu ka urang ngukur urang. Beusin kieu doang mamang makekeun hiji mah hiji magribi begitu ditiupkeun ka nyana tetep teu daekeun engke mamang nyalakeun hiji padahal mamang lain hiji nu teu manjur beungeut mamang serviskeun. Ya Allah nyalakeun hiji. Urang mulai nyangan jodoh mangga silakeun nyangan jodoh nu sesuai jeung kahayang urang mangga silakeun diaturlah ku agama. Dibere teori urang nyangan jodoh nu rapih. Teorina hiji awewena kudu lidiniha agama turunan jeung hartana
Li jamaliha terakhir nu bagusna geulisna tayangan awewe nu daek salat mah oh ya Allah eta teori kaji agama terus eta ge kudu mukafaah teh sepadan jeung urang santri jeung santri sepadan naon sababna moal aya nu ngartikeun kana kahirupan santri kecuali di santri pan santri mah satengah wali henteu jelas kahirupanana di dadanya mang santri berkibar innalillahi wa inna ilaihi raji'un henteu jelas pateu jelas mang santri oh lamun keur nyenggol mun keur eueuh 2 tahun setengah oh pae bae sih maka lamun mang santri kawin jeung mahasiswi mereka teu ngarti nyana mah teu ngartieun kahirupan santri mau ngartieun kahirupan santri selebnya mah make logika hiji tambah hiji kudu jadi 2 kalau santri melayu teu nyaho kumaha carana penting hasilna 100 santri adanya nama ieu 100 teh kudu 50 tambah 50 santri mah teu nyaho pokona kumaha carana kudu jadi 100 eta santri mata mau aya nu ngarti ka santri kecuali santri mukafaah tayangan santri ngarti isu-isu GS cak pamajikanna kan nya nama santri kan kada kamu lagi GS ieu lah apa ini mah udah es jam 8 ngopi kada naon ngopi bareng ngopi sarapan nok sarapan eta eueuh ka di eueuh nya kedeut ngalamun heula nah tuh ngalamun di tapi biasa nok rasana urang puasa ieu nok hayu geus sia puasa diajakan puasa daekeun santri mah karena santri terbiasa puasa oh ngaranin biasa tentang puasa daek coba lamun mamang kawin jeung anu lain santri jeung anak pengusaha misalkeun jeung pedagang misalkeun jeung mahasiswi misalkeun mamang hese anak puyeng isu-isu kieu batur menyiaran gawe kerja tukang kerja kayak orang-orangan orang mau nyari duit berangkat pagi pulang sore lah ini tidur pagi bangun sore para jasa terus ya dengan tiurnya nama padahal merejeki geus diatur ku Gusti Allah nyeuna santri dan pasti pak bakal puyeng maka kalau baru teu kuat kawin ka santri teu kuat kawali mah moal kuat ulah batur nyana lagi awak sorana teu kuat teh aing sorana teu kuat ieu mah es bae insyaallah puyeng jasa nyana puyeng jasa mata santri mah butuh pemajikan nu ngarti ngaranna bab kufu tukang dagang jeung tukang tani jeung tukang tani ngarah ngarti kana kondisina lamun urang tukang kain jeung tukang kain eta ngaranna bab mukafaah ngartikeun kana kondisina nu mata perkawinan ge geus diatur ku Gusti Allah apa yang Allah gariskan di Lauhul Mahfuz digeret dina kolam Gusti Allah geus aya coretanana urang bakal kawin jeung saha cerai tamu anakna sabaraha kasep tamu bikangna geulis tamu geus aya coretanana 1000 kali mamang berharap sugan bae kawin jeung nu geulis lamun caretna mamang bakal kawin jeung nu joreng geus mah tinggal narima bae begitu datang oh iya jadi urang alhamdulillahirabbil alamin sarajana dah hendak saeutik teh alhamdulillah bae oh ya Allah ceretanana geus aya di Lauhul Mahfuz betul mah coba santri makan geus ngarti apapun yang Allah berikan saya terima dengan kedua belah tangan dengan lapang dada ditarimakeun bisyukuran nikmat karasana oh hirup nikmat jasa mang boga pamajikannya nikmat jasa syukuran mamang mah menang jodoh batur mah mang hese beungeut mah kasep duit mah ngabadeg tapi wayah jomblo mah jomblo bae naon hartina beungeut kasep kulit putih teu boga pamajikan percuma betul menikahnya pas mamang nya jore nya jomblo oh eta mah jomblo forever jomblo forever ya Allah ya Rabbi maka Allah geus ngagariskeun kehidupan jodohna geus diatur ku Gusti Allah begitu juga ternyata kehidupan jeung kematian eta geus diatur dijieun ku Gusti iraha urang dilahirkeun tanggal sabaraha urang dilahirkeun
Begitu juga irah urang maut, tanggal sabaraha urang maut, menit sabaraha urang dicabut nyawa, jam sabaraha urang eueuna, poe naon urang ditarik ku Gusti Allah, geus diatur ku Gusti Allah. Pasti urang kabeh bakal maut. Pasti bakal maut. Maut urang moal lepas. Pasti diantara 7 poe eta. Lamun henteu Senin pasti poe Salasa. Mun teu Salasa pasti, mun teu Rebo pasti, mun teu Kamis pasti, Jumat mun teu Jumat pasti, Sabtu mun teu Sabtu, tinggal milih ngomong nu paeh paling bagus poe naon. Poe naon? Mama hayang maot di poe naon? Gua di poe naon? Sampai poe di berarti. Iya maot urang mamang bayangin coba kematian urang moal lepas dina hari 7 eta. Jamna urang geus diatur ku Gusti Allah, tauna geus aya di Gusti Allah. Ketika pengajian terakhir guru simkuring nu di Cilongok, pengajian terakhir tanggal 4 April. Berarti Yuswana Abah Haji ngan tinggal 2 hari deui urang teu nyangka. Mamang kuari seserian di dieu teu nyaho urang sahari akan datang mamang ceurik di jero kubur betul. Urang ulah ngarasa senang bae mah. Ulah-ulah isukan mamang kuari ieu balik di dieu datang ka imah hees matana peureum beunta-beunta di jero kubur urang teu nyaho. Peureum urang. Begitu beunta buka mana keji. Ngimpi bener nih mah peureum nya. Seureum ngimpi. Itu tadi kok udah ngimpi sia nya taruh. Bekumah coba urang. Urang kos kitu urang dek rumah urang. Urang bisa nyalametkeun kecuali amal urang. Urang teu nyaho apa yang bakal terjadi dengan diri kita. Urang teu nyaho naon bakal datang ka awak urang. Teu nyaho urang salametna cilakana maut hirupna Allah mengatur. Urang teu bisa. Boleh urang mempertahankan kehidupan sekedar bersyarat silahkan, mangga silahkan nyareat ieu. Nyeri huntu make obat huntu nyaran oskadon. Nyeri sirah make obat sirah nyaran parame. Nyeri beteung make obat paragi beteung nyaran promah atau diapet. Cuma salah nyareat. Aturkeun sabagai ahlina makelah obat urang. Nyeri beteung minum diapet murilit ieu make esrostop. Make obat paragi beteung teu masalah. Haji urang ararateul meuli salep. Oh mantap teu masalah. Kuari sekedar bersyarat tapi Allah geus ngagariskeun sanajan mamang jag-jago ringkas anakna nu murian atawa bikangna nu murian, bikangna stroke, bikangna diabetes, bikangna darah tinggi, hipertensi, diurusan ku salakir salakina nu ninggal betul. Apakah malaikat Israel salah nyabut atau henteu? Salah nyabut bener. Nyana deuk ka bikangna tadina sana ieu. Kebeneran salakina ngomong ieu bener. Atuh henteu mah atuh geus garis seperti kitu. Aya nu gering 10 tahun teu ninggal-ninggal betulnya. Datang ka kuali musim corona nya aya kene. Geus 10 tahun ninggal stroke datang ka kuali hirup kene. Aya nu jelema jag-jago ringkas. Nirisan sakedeung doang mah. Nirisan sakedeung doang. Haji langsung lewat bae. Ya Allah ya Rabbi. Stroke pas 10 tahun nya geus frustasi. Geus hayang ngeusan Gusti, geus teu kuat ya hayang ninggal. Atuh lamun can waktuna mah henteu. Tapi nu cager lah yang hirup kene mun emang Allah geus waktuna bakal ninggal bae. Maka urang kabeh nu aya di dieu bakal mah anu kolot bakal anu ngorage bakal nu loba hutang kan mancing. Isi nama tudangnya diumumkeun di masjid atau di mushola. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun parados 15 di empang. Allah rajin cuma mau ayah. Apa bakal maut? Kolot maut, budak maut, lalaki maut, awewe ge bakal ninggal, kabeh bakal maut. Teu paduli apakah mamang rajin salat apakah henteu, maut mah teu nungguan mamang rajin salat. Lamun urang teu rajin-rajin kuari nitipkeun di mushola, deuk kira urang salat kaburu paeh datang. Mamang sohor saumur-umur tilu ka mushola, sakalina leumpang salatna di hareupeun imam deuk kumaha coba. Kudu disolat.
Maka ieu mun hirup mah rezeki nikmat nu Allah berikan poe ayeuna merupakan sesuatu yang paling berharga. Nya cager nya hirup kene. Hirup cager komo urang aya kene iman jeung Islam, maka mamang nyeuleut pamajikan ieu. Mamang teu kudu puara-puara mah. Cukup nyeuleut pamajikan, daek kene salat, kajeuleuh isu-isu geus rong syukuran. Boga pamajikan daek kene salat tanda bakti ka Gusti Allah, Islamnya na, imannya na, daek kene salat geus alhamdulillah mah. Ulah sok nuntut leuwih geus cukup boga pamajikan ieu. Deuk kumaha we buktina nyana daek salat ge geus alhamdulillah jasa. Hirup daek salat nikmat jasa. Nikmat jasa mamang bibi boga salaki teu kudu nuntut naon. Nu penting mah salaki ieu nyeuleut ka jeuleuh daek salat we geus cukup. Cukup jasa boga salaki daek salat nyana tanda nyana Islam. Daek ibadah ka Gusti Allah. Urusan saja lah geus sama Gusti Allah. Kak, geus nak maka bunga jasa. Teu kudu dibelikeun emas, teu kudu dibelikeun baju, teu ngantik dibelikeun motor jeung mobil. Nu penting mah kakak daek salat, kakak daek haji, geus sedap mah bunga jasa. Aya teuh model kos kitu di dieu. Genteng salat kitu salat nu penting dibere du. Urang cukup nyeureun nyana sok salat bersyukuran ka Gusti Allah. Nikmat hirup nyana hirup kene. Komo urang lamun udang sare ngararasakeun alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Urang muji ka Gusti Allah, kalawan muji sabener-benerna sanggeus urang mencoba kematian anu sejenak, ya iyalah urang tidur sare. Bahkan urang wa ilaihin nusyur. Coba urang leungeun tinggal imah normal kan ya Allah, leungeun normal, dikirkeun normal. Batur maghrib Ustaz teh motor bisa kieu. Mata urang normal kene, normal jasa. Nyeleun geulis, nyaho geulis. Nyeleun jore innalillahi. Normal berarti panu aing. Hudang hees teuing rarasakeun, ternyata dedengan urang normal kene. Kadenge pamajikan. Pak, duit ini. Kadenge ieu berarti ciri normal ieu. Syukur ka Gusti Allah. Kudang hees urang normal kene. Leungeun bisa digerakkeun, suku bisa leumpang. Deuk naon deui urang. Hirup dibere ku Gusti Allah nikmat jasa urang. Batur mah ieu mah teu boga imah kadang-kadang. Atawa aya imah awak leuweung, atawa teu boga pamajikan, atawa matana eueuh sabeuleh, sukuna teu bisa leumpang. Leungeun eueuh hiji ngomong normal kabeh. Imah boga, pamajikan boga, awak normal. Fungsina bagus, anak sararehan, naon deui si mama. Haji mamang maksiat bae ka Gusti Allah, nang tangan bae ka Gusti Allah, cak Gusti Allah isih belon amat ieu. Ih hirup kene anjeun cak Gusti Allah. Ente hirup kene di alam dunia diberi senang ku aing, kita salat hararese, kita ngaji hararese. Ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rabbi, cak Gusti Allah. Jibril enak, bejakeun ka Israil, sieun jelema eta tahan janah ya. Ada cirian di Israel. Jelek siapa yang kekesat wae. Coba orang dikumpul orang jadi musuh na Israel. Dicirian ke Israel orang gara-gara orang kufur nikmat. Orang syukur ku ieu ka Gusti Allah nikmat biasa bisa salat. Oh ya Allah. Pang-pangna memang hirup keneh mang. Almarhum Kang Kosasih geus teu aya. Kamari mantuna ninggal beknya. Kula diondaknya anak ngondangna ge. Cerik-ceriknya nah yang dipoto segala. Sekuli aki-aki sorry yo. Ih, cenah kadang-kadang kang dikene dikendalnya nah yang dipoto segala meluk-meluk. Punya gitu masih ngajakan kae. Kang Kosasih apa segitu nyana ninggal ternyata. Nyana nuturkeun kami nantuna. Ya Allah ya Rabbi. Umur teu nyaho. Encan 2 tahun acan. Nyana geus eueuh. Kula mah yakin ye, kula ka dieu acara naon bae, pasti nu aya di dieu aya nu geus eueuh. Saha coba. Gedeung dikocelok ku palurah ye. Saha nu kangulana ka Israel. BLT bantuan langsung tewas. Saha coba urang. Kula kadang ke acara aya bae aya bae. Non saun aturan Gusti Allah.
Moal salilana hirup pasti kapanggih jeung patina. Moal salilana gagah kapanggih jeung apesna. Moal salilana di luhur kapanggih jeung hendepna. Moal salilana cager kapanggih jeung geuringna. Nu geuring ge moal salilana geuring kapanggih jeung cagerna. Tenang bae hirup mah. Keur aya keur di luhur manfaatkeun pikeun kebagusan, keur di hendep sabaran. Jadikeun sarana pikeun kebagusan. Di luhur bagus, di hendep bagus. Kumaha bae ge pamere Gusti Allah eta karak hirup santuikan saja. Geus bari ngopi bae, gering ngopi. Cager ngopi. Engke ieu Israel peuyeun. Isi jelema hayang tapi sih. Tapi amat itu. Israel peuyeun nya. Tenang memang hidup mah ulah di pikiran deui. Tapi urang aturkeun sesuai dengan perjalanan syariat geus hampang biasa. Sajabat di syariat tilawat, hatena isian sholawat, ku zikir. Bersihan akhlak kalbu, ulah hasud, ulah pikiran batur, mata kurang rusep pikiran batur. Capek hirup mikiran batur, andai kata kita hidup cuma memikirkan orang lain capek. Mikirkan batur salah, mikirkan batur ahli neraka apa surga, namun batur dipikirkan. Batur baik di urusan kurang, nyilu batur maksiat, nyilu batur ditimbang kurang, asalnya kena neraka, asalnya na cilaka, asalnya anak baik, kurang asal bener baik. Maka setan Allah tundung kulantaran setan ngarasa paling hebat, anak khairu minka, cak setan ka Nabi Adam. Gusti nanaonan kula nyembah ka Nabi Adam. Atuh kula mah lebih hebat bakannya anak. Kula mah lahir nage memehnya anak. Dijieun nage tina seuneunya nama tidak tahu. Ji atuh nanaonan kula urusan jeung nyembah ka Nabi Adam. Setan ngarasa lebih hebat. Urang di lembur ngarasa lebih hebat sorangan. Sebagai santri ngarasa sapang surgana. Asal lain santri neraka kabeh. Cengkena mah santri boga bapak kolot. Atuh ulah nyangka. Ketika Bapak Binamas, Bapak Babinsa, mereka berhak mendapatkan rahmat Gusti Allah. Bapak pemadam mereka berhak mendapatkan rahmat Gusti Allah. Pedagang naon bae, pegawai pabrik, bahkan pemulung sekalipun, anu cek urang dianggap hina. Ketika mereka atur jeung kahayang Gusti Allah, mereka berhak mendapatkan rahmat Gusti Allah. Begitu juga santri mah tinggal santri, pecina mah peci, bajuna mah baju. Gagah jasanya di sorbannya di jubah. Tapi andai kata mereka penuh dengan kebusukan, hatena teh akur jeung kahayang Gusti Allah, akhlak teh akur jeung kahayang Gusti Allah. Maaf cek Gusti Allah. Leg-leg ku sia sorban, leg-leg ku sia jubah. Ya Allah, andai kata urang bagja ditimbang dengan jubah dengan sorban, maka berbahagialah jelema nu jualan sorban jeung jubah. Pasti nyana di surga bakal pangeulaan. Dagang sorban jeung dagang jubah di surga lagi. Tapi lain ku sorban ku jubah. Maka sebagai orang santri ulah nganggap salianti orang bakal cilaka kabeh henteu mang sanpugu. Orang dokter nganggap kabeh bararodo. Orang pintar nganggap jelema kabeh blon kabeh. Ketika orang pejabat nganggap kabeh rakyat bisa dimonopoli. Ketika orang nganggap batur sandapeun urang. Itulah ngaranna kasombongan. Jadi sombong mah lain orang teu boga, tapi nganggap batur hina. Mamang boga rezeki, boga nasi beleuwih, kabeli helikopter mah itu masalah. Lah dek beli kapal aing mah geus beli kapal. Indran PLP muter. Itu masalah. Mun mamang boga duit. Mamang kabeli mobil, beli mobil nu bagus. Tenang naon. Dek salat mamang, Gusti, kula mah ieu salat mun teu make sarung tamar moal husu Gusti, beli tamar. Allah. Amar mantap ya Allah. Itu masalah. Ya Allah ya Rabbi. Ya rugi jasa. Andai kata kita berharap menginginkan sesuatu orang yang tamar datangkan ke bawah sholat, boga mante, sugih ente sholatnya kaganggu. Hayang teh ya kudu sesuai jadi kalau nggak urang. Maka kalau boga geus beli bae daripada ngaganggu ibadah urang. Maka makruh ieu cak ieu makruh salat hayang kieu urang deki ditahan aju salat makruh salatna ulah kieu urang jeung pamajikan jam 4 genep keur sosonoan kakarak ge dikaleng azan haju urang salat maghrib bulan kamu salat
Ujian anak memang ngusep lu tahiyat doang. Mual husu kan mual husu. Maka caranya kumang geus menikah ngaji heula jeung mamajikan. Daripada mamang mawa kahayang ka jero musala, moal husu dina otak malang. Kagerung nya lagi ngagerung gigi terus. Moal husu mah makruh cepiki. Urang nenden kahayang, urang keur salat ieu urang. Lapar jasa deuk salat makruh. Atawa seueuh jasa makruh. Hayang ki jasa makruh. Nah ditut ge makruh. Mun keur salat Allahu Akbar, hayang hitut ulah ditahan makruh. Di ai hayang hitut geus urang batalkeun bae leumpang keluar. Hitut keur urang teu masalah. Rasakeun mang hitut akan nikmat Gusti Allah. Ulah dianggap ketika urang ngeluarkeun hitut mau jadi ganjaran mah. Begitu ngomong hitut, sedap jasa Allah. Ya Allah, sedap eta ganjaran Gusti Allah. Komo serem dicopot urang kana diri cek. Surga ya Allah. Itu baik udah, masya Allah rezeki itu bisa Allah. Betapa banyak orang jelema nu teu bisa hitut, jelema nu teu bisa hitut dioperasi, ditojos segala macam, urang bisa hitut, maka urang teu salat Allah Akbar hitut bae. Apakah fadilah berjamaah gugur henteu mah? Eta hebat ulama. Orang rokat kayak hiji jeung imam terus rakaat kaopat urang batal gara-gara hitut. Fadilah nu ka hiji sanajan darajat rakaat teu meunang tapi ganjaran fadilah nu tadi mau didudukeun Gusti Allah. Itu masalah urang. Daripada urang nahan urang mau husu Allah Akbar upat lipat. Mau husu lalaki mah mun hayang ki lalaki gampang. Sempakna ulah tinggal dipitkeun doang. Bikang kumaha coba. Matak makruh sholat nenden kahayang. Urang boga atuh teu masalah. Urang sholat make cincin teu masalah mang, pakai aksesoris paling bagus, sesuatu yang paling bagus becek urang di kahayang, pakai keur sholat daripada ngaganggu urusan urang di Gusti Allah. Sholat pakai cincin, kan kurang hiji pasang dua ge kurang 10 jajakeun habak. Pasang di leungeut at-tahiyat. Cincin dia abad ya. Ibu-ibu sholat ya sholat. Andai kata terkuat lamun teu make emas cincin pakai emas sholat. Kongkorong pakai, gelang pakai. Ngeunahkeun awak urang. Allah kerincing-kerincing. Rajir juga lakukan. Salat Idul Fitri di kumaha coba sholat. Allah. Oh, cek gua sohor eta. Kayaknya leukeun ya Allah. Maka ketika orang sholat, andai kata orang hayang pas kita geus tuturkeun dengan baik nikmati sholat orang. Ya, nggak jadi sombong. Lu sombong mah urang make emas, nyeuleuh nu teu make emas ngarasa nyeuleuh hina, urang mulia eta. Lu jadi sombong mah urang numpak mobil, nyeuleuh batur nu teu boga mobil, urang ngarasa leuwih hebat. Ih, mobil lagi mah di Gusti Allah. Ulah ngarasa hebat sorangan, lamun Gusti Allah dicabut hari takeun ada kumaha coba. Urang cicing di imah urang ngarasa sombong gara-gara batur teu boga imah, ngarasa hebat aing boga imah, batur teu boga imah. Ulah seperti kitu, jadi imahna urang ge pangare Gusti Allah. Nu matak menjadi sombong aturan sombong ketika kita merasa leuwih ti batur eta sombong, lain masalah boga jeung teu boga eta mah pamere Gusti Allah. Narasula lain masalah urang hayang mah normal, memang hayang mobil wajar, memang hayang sugih wajar, karena jelema hirup teu naon. Orang dia hayang sugih itu masalah usaha tuh. Hayang kebeli mobil orang dagang atuh usaha tuh kumpulkan orang itu masalah. Nu puyeng ieu ari gaji 1 juta, pendapatan 1 juta ari hayang kebeli Innova. Malang ka otak pamajikan gara-garana geus puguh salaki teh usin pandemi corona, duit keur hararese, usaha hararese. Cek palurah ini kan disiapkeun UMKM, usaha menengah usaha kecil menengah, usaha mandiri kecil menengah. Siap usaha itu masalah, silakan usaha. Ulah gengsi urang makomna kom usaha ikhtiar itu masalah. Kan urang boga kahayang, komo mamang loba tutupeun motor can lunas.
kulkas can lunas, mas kawin ge can lunas. Oh ya Allah ya Rabbi usaha ngan loba hutang puyeng jasa. Maka lamun hutang mah ieu ulah bingung-bingung, lamun boga bayar mun kabur. Maka urang ulah terlalu nuntut naon baru dibere ku Gusti Allah geus tarimakeun bae hampangkeun bae waya ka beuli bae aya mah beuli. Mun urang boga 100 juta, mun urang boga 10.000, beli sesuatu nu harga di bawah 10.000 malu sebenarnya. Jadi 4 juta, pengeluaran orang 3 juta, bakalan nyisa 1 juta. Lu matak mamang puyeng gaji 4 juta, pengeluaran 8 juta, 4 juta malang di otak. Matak kayang 4 juta nulin, iya nu matak ngarieutkeun ka otak ieu. Nu matak urang mah dibere ku Gusti Allah nikmat hirup kuari, nikmat bisa kena dahar Gusti, nikmat jasa dahar. Betul mah geus ninggal teu dahar-dahar. Urang mah bisa kena salat, apalagi urang bisa ibadah, nya dibere hirup. Ya ayah iman yang Islam buktikan ke urang sholat ya Allah kamu sholat mau sholat lagi pakai AC di majlis taklim misalkan orang Allah Akbar nikmati boleh pakai sajadah numpuk mah pun sholat numpuk daripada mamang sujud ngomong baik Allah tuh sajadah itu asal kelas malah numpuk timah ulas ngomongkan kayak mau sholat ini kayak masa berikan korupsi bawa nu bagus sajadana numpuk urang sholat sorangan bawa nu sorangan teu masalah ngeunah keur sholat urang sekolah teh sarung nu bagus cincin nu bagus make jam tangan make peci nu mancring make kopo cak urang ge eleh lain ieu kerja sesuai sedep mamang sholat lagi sajadana empuk nya di AC nya di kipas Allahu Akbar nikmat sholat lagi. Coba mamangnya hareudang karpet teuas itu gablek kemudian memarahan. Oh ya Allah sholatnya nanti putus ke Gusti Allah. Ya Allah rusuk ya Allah. Sujud lain mata tasbih ya rungsep anotan. Rusuk matak nikmati urang kahirupanna nikmati bae saayana urang sabogan urang. Ulah ningali batu bang capek. Jangan pernah melihat punya orang, ulah pernah ningali batu sabab nikmat mendidikan ke Allah setiap jelema beda karasana. Boleh batur imana gede pina naon cek urang gede can puguhnya nikmat batang urang betul. Mobil yang bagus can puguh leuwih nikmat batang itu boga mobil. Batur mah daharna sape can puguh leuwih ngeunah batang urang daharna jeung asinok jeung jengkol. Ih kadang-kadang jeung jengkol leuwih nikmat. Coba bayangkan kumamang tengah poe jam 11 haji pamajikan datangan turan ke sawah urang nanti sape kesang lot leek pamajikan mawa kana rantang kahiji sayur asem rantang kedua asin rantang katilu sambal jeung lalabna kaopat jengkol masya Allah sanguna sangu liwat di daharna di sawah pamajikanana nyamperkeun dihuapan ku nyana meong-meong nikmat jasa ya Allah ya Rabbi. Coba mamang boga imah bagus pamajikan anak gelis tapi tidak ngahuapan dahar sorangan masak sorangan sanajan daging rungsep otak mamang betul. Ini nikmati hidup urang sanajan urang kos nikmat bae urang dahar diteras imah balake cerakan di jeung dulur pun nikmat jasa ya Allah ya Rabbi nikmat jasa nikmati hidup urang kuari ucapkan syukur ke Allah alhamdulillahirabbil alamin urang mah hirup kene urang ti Allah bakal balik ke Allah innalillahi wa inna ilaihi rajiun urang kabeh bakal kembali deui ka Gusti Allah dinolkeun deui urang ka Gusti Allah bukan kematian yang harus kita takutkan tapi bakal apa yang bakal kita bawa menuju kepada kematian maut mah ya bakal tadi kan bakal urang naon bakal dibawa geus urang lobakeun syukur bae ibadah teu sampurna rumasa Gusti puasa teu sampurna rumasa Gusti Quran we Gusti kadang-kadang naik kadang teu Gusti zikiran komodo zikiran Gusti Allah tapi kula mah Gusti syukur ka Gusti kuari kula masih kena hirup komo urang jadi anak Gusti kula mah syukur pernah boga kolot nu ngaranna Kang Kosasi Gusti kula syukur boga anak boga bapak nu ngaranna menganuk nyana kolot kula Gusti cek batur mah nyana teh lain sasaha tokoh ge lain ustaz ge lain tapi kula Gusti aya na sabab hirup gara-gara aya abah kula Gusti
Andai kata baheula abah kula teu toker Gusti. Moh aya kula bener. Maka sabab bapak anu ngayuga indung ngandung kula hasil di alam dunia. Syukur Gusti bisa hirup tina tapak sabab aya kolot. Maka birrul walidain merupakan pahala sangat luar biasa hade ka kolot. Betapa jasa beliau kepada kita. Sabab aya urang tina tapak sabab aya kolot urang, sabab dunia, sabab zahir sanajan hakikatna Allah imkan. Orang nuhunkeun ka kolot mempersembahkan yang terbaik bagi orang tua kita. Berikan mereka persembahan bagus, ngajikeun Quran ka kolot urang. Ibadah kepada orang tua kita. Sedekah atas nama orang tua kita. Mushola, masjid, saya mau sedekah keur naon? Ieu pahalana buat orang tua saya, keur kolot kula. Ieu 1 juta keur kolot kula. Masyaallah, kolot bungahan masyaallah. Cek bagja cek di alam dunia bisa ibadah. Emak di jero kubur, abah di jero kubur, tiis cek ngeunaheun. Oh, tiis jasa. Barang ngejero anakna keur ngaji Yasin. Cek tiis ya Allah Yasin. Tiis. Barang ngejero kok ngajepret sih. Ya anaknya Yasin doang, Yasin sudah Allah lagi. Ngajepret. Sangeun bisa. Maka persembahkan yang terbaik untuk orang tua kita. Lamun aya keneh, mengpeung aya keneh, anu aya keneh manfaatkeun mah. Mengpeung aya keneh batur mah geus ninggal, mamang mah aya keneh. Mereka lah sejatinya malaikat nu Allah ciptakeun di alam dunia. Malaikat teh ilmu urang. Doa terhebat doa orang tua kita. Doa termanjur doa orang tua kita. Doa termujarab doa orang tua kita. Datangan mamang abuya salam dunia. Tayangan ku mamang kiai sadaron jaga. Jarah mamang wali songo eueuh ridho indung jeung abah. Ulah harap mamang menang ridho ti Gusti Allah. Tayangan ridho ti kolot-kolot urang. Datangan indung urang penta doana. Datangan abah urang penta doana. Minta doa ka abah ka indung bah. Minta doa abah, aceng udah usaha, aceng udah gawe. Mak, minta doa nama aceng udah gawe. Ih, ceng, mama tuh bisa jampe. Mak, nulis jentuin, mak, nampai jampe, nampai, nampai. Nulis satu kali ya. Emang mak nggak jampe naon, mau bisa nggak jadi doang ya. Bismillah, Allahumma. Ya, ini bisa. Insya Allah, mamang di pegawaian na berarti he. Salah jampe mana? Indung mah mang jampe nak mantap. Jangan pernah kita menyakiti mereka orang tua kita. Ulah ngalawan ka kolot-kolot urang. Patuh ka kolot urang. Lamun secara A ilukeun bae selamat teu ngalawan jeung Gusti Allah. Lamun secara B tuturkeun bae selamat urang teu ngalawan jeung Gusti Allah. Tuturkeun indung-indung urang, kolot-kolot urang, abah-abah urang. Mamang coba-coba nyeri ka indung. Sejarah membuktikan. Loba jelema nu disapa ku kolot, dikutuk ku kolotna. Mamang nganyanyet ka indung. Lamun ternyata mamang dikutuk ku indung mamang. Jadi asbak deh kumaha coba mamang. Oh enggak apa dicocolan rokok di kumaha coba mamang. Maka berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Lamun geus eueuh kang geus eueuh merek teu bisa atuh kuari ieu. Timimiti ninggal sadugna, duana, tiluna, opatna, 7na, 40, 500. Bahkan kayak orang malam Jumat orang ngiri segala macam itu kebaikan anak kepada orang tua. Di luar itu pun orang amalul walad apa yang anak kita lakukan pasti nyambung ke kolot-kolotna. Orang ziarah ke kuburan kamu disuruh ya Allah. Kita kudu bacaan dengan hati. Sabu ziarah kudu bacaan. Cukup kematian sebagai pengingat, sebagai reminder bagi kita. Pengingat bagi kita orang yang tak amal. Datangan tetenggar ku bulan abah urang dilekeun ku urang. Datangan tetenggar ma urang dilekeun tetenggar ma urang. Ditinggali ku urang ya Allah. Kang hayang pembacaan menang tahan boleh mamang pembacaan tahlil bae. Itu kudu loba-loba tahlil biasa bae. Kudu palak amas teu serius. Dari tahlil kan kalau itu bisa kan tahlilan ge. Bisana kulama ngan Fatihah dah baca Fatihah bae mah. Fatihah sakebel urang tahlilan. Kurang lebih 15 menit. Ulah balik Fatihah. Kang Fatihah gitu bisa ulama terus baca kembali bismillah sakebel tahlilan 15 menit kurang lebih. Bismillah ge Kang teu bisa ulama bisa Allah alhamdulillah sama-sama. Allah 15 menit di kuburan. Allah ya Allah. Ya Allah. Cukup.
Isin Kang gengsi pemajikan mas gitu doang. Datang ke kuburan. Harap pun datang ke rumah di abah. Oh, Al-Fatihah. Cek emak di kuburan itu kerasakan anak menawanan dia. Stresnya nak bertanya. Dulu itu untuk mak. Bukan bacaan yang mereka harapkan. Urang rasakan kebaikan orang tua kita, cicing kuburan. Betapa kuat orang urusan anak-anakna, ngedidik anak-anakna, ngarahkan anak-anakna. Timiti lahiran, mereka mempertahankan kehidupan. Jenteing aing paeh yang penting anak selamat. Ketika orang sekolah, jenteing aing balangsak yang penting anak kabakulan. Ketika orang dek dahar jenteing aing mah lapar yang penting anak sebeut. Bahkan anak nanya, "Mak geus dahar kancan?" "Manggeus." Acing mah dahar, mah manggeus. Kajen ting lapar betul mah. Di talian make tali yang penting anak masih mah. Lebaran kajen ting anak mah kabeli baju. Kajen ting nya balangsak yang penting anak mah kabeli baju. Ini mah kos gitu mah. Nah, putih, yang penting anak mah tibrah es, jenting nya nak lelepangan ngeong betulnya. Indung mah ngais anak mah. Nah, putih ngidran imah. Ngidran imah, putaran imah. Kolot mah kos gitu di baturan bapana, ya Allah luar biasa. Anak mah es doang di Aisyah. Maka rasakan mang eta teh coba ge rasakeun mama. Rasakeun mah indung urang rasakeun mah abah urang. Urang deuk sakola di modalan ku punyana. Urang deuk kawin di modalan punyana, deuk gawe di modalan punyana. Sawah leungit sapeta, imah leungit sapotong, musala eueuh hiji. Demi anak ya Allah ya Rabbi. Betapa perjuangan orang tua kita demi anaknya selamat. Ketika jadi mereka memberi harap kembali. Cek indung jenting cek mama tubuh-tubuh duit aceng sok aceng asal aceng bagja ge mama bagja. Tapi urang kudu boga pikiran, masa urang dahar jeung sate mah jeung asin. Bere atuh sate mah. Mah di mana di mana? Di Aceh mah di kota mah dahar jeung sate. Di mah yang aman. Kena urang di fotonya mah nya. Jangan mulai ini. Lain foto transfer duitna ka ditu. Alhamdulillah mah acing boga rezeki mah ya Allah. Emang acing lawan mah acing menang lomba mancing mah. Strike mania mah. Duit anu berkah bikin enggak kolot. Ulah bakal melak nanti kolot. Bikin Pak ya acing boga rezeki mah. Oh ya Allah ya Rabbi, insyaallah. Indung bunga. Sangisna kerasa, begitu terasa betapa kebaikan mereka terhadap kita. Narkes ke Allah Gusti. Rabbi firli wali walidayya Gusti hampura kula jeung kolot kula. Sakitu doang mah ulah minta kamu. Gusti kang hampurakeun mah Gusti. Nyana lain makhluk sampurna, tapi bagi kula nyana malaikat teh hebat. Nyana salat mungkin Gusti henteu positif robiatul adawiyah. Tapi bagi kula eta robiatul adawiyah di mata kaula. Mungkin makulah seperti Siti Aisyah pinterna Gusti. Tapi bagi kula nyana mah lain ibarat Siti Aisyah dina pada pinter nang urusan kula. Mungkin makulah seperti Siti Khadijah Gusti betapa bijakna. Tapi indung kula Gusti betapa bijak yang harapan masa depan kula Gusti. Kula mah teh hayang naon Gusti. Jeung kula jadi bemper andai kata emak kula kana neraka. Andai kata abah kula kana neraka, kula siap Gusti ngagetian jeung emak jeung abah asup bae ka surga Gusti. Kula jadi bemper. Eta anu Allah harapkeun. Urang nganuhunkeun kana jasa orang tua kita, nganuhunkeun kana jasa kolot-kolot urang. Maka yuk urang buka mata hati urang. Berterima kasihlah kepada orang tua urang. Ka kolot-kolot urang sampeurkeun mah urang. Ceuk urang ge sering diomong-omong kali-kali ajakan kolot urang mah. Ulah dahar di rumah cuma dahar yuk ka pecel lele mah. Ajak dahar ka pecel lele. Mah dahar ka pecel lele. Indungna dahar huluna doang. Lagi ngajak wadah melagu luna dengan tikorong pae di tempat ini ya Allah. Kali-kali indung orang ajakan senang-senang, ajakan makan di luar, dahar di luar. Senangkan mereka belikan baju yang bagus, senangkan mereka dengan ucapan yang bagus. Toong ke orang, telepon lamun jauh, mak kenal mak, bah kenal mak. Memang cengena usian telepon, bah. Aceh kebuka duit tak bisa. Minta gayo. Nyabahnya urang ya Allah ya Rabbi, betapa mulia seorang anak anu bisa berbakti kepada orang tua. Maka lamun indung ceurik
Kolot cerik tina tapak bunga. Aya orang tua sedih melihat kebahagiaan anak-anakna, bunga melihat anak-anakna. Kulantaran dibungahkeun ku anakna, dibere duit tah misalkeun atawa dibungahkeun naon bae. Ngecelak cai mata orang tua kita, ragrag kana taneuh. Taneuhna bebeja ka Gusti Allah. Cak taneuh. Gusti aya naon? Tadi aya cai panon Gusti. Cai panon saha? Ini urang circu Gusti. Kunaon eta cai panonnya na? Bungaheun cenah Gusti. Bunga kunaon? Anakna bageur jasa Gusti. Saha ngaran anakna? Sahanya pohon Gusti. Urang circu kana Gusti. Eta Gusti Allah ngageurakeun ka malaikat Jibril ka dieu. Aya naon? Bejakeun ka seluruh malaikat nu aya di langit di Baitul Ma'mur. Bejakeun naon Gusti? Bejakeun bahwa di Circu aya hiji lalaki berbakti kepada orang tuana. Terus kumaha? Bejakeun lamun nyana ninggal, jemputkeun nyana, tempatkeun di tempat lupang luhur-luhurna. Siap cek Jibril. Oh, nyana langsung nge status di WA. Di Instagram. Broadcast-nya. Oh, woi malaikat-malaikat kudu lamun pang anu ninggal sambut kabehan siap-siap. Oh. Anu komentar segala macam. Oh, balas. Anu perlu mengetik bae aya. Oh. Aya malaikat keluar bae keluar aya. Oh. Resep cenah ieu lah. Oh, di grup malaikat aya ieu. Oh, grup malaikat nyanyiin grupnya na. Grup malaikat bumi, grup malaikat langit ini. Malaikat Jibril broadcast-nya na. Oh, kirim ke banyak, kirim di grup itu, kirim di korlap. Oh, malaikat Jibril para jasa. Urang terkenal di langit. Begitulah Uwais Al-Qarni ketika nyana meninggal di dunia mah bukan siapa-siapa, tapi di akhirat begitu terkenalnya Uwais Al-Qarni nyampaikan ka bidadari di senangguan bae Gusti irasi Uwais Al-Qarni ninggalna sampeyan geus bageus jasa ka kolotna. Urang mudah-mudahan baik dengan bakti kepada orang tua kita. Sanajan amal urang teu sampurna dinu sejenna, tapi mudah-mudahan disampurnakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Dina malam ieu sim kuring takziah. Ka dulur kula, dulur urang kabehan, tetangga mamang kabehan, ka kos. Dina malam nu matang 40. Kula mah ngan bisa doakeun mudah-mudahan anjeunna dihampura dosa-dosana, diterima iman Islamna, dicaangkeun dilegakeun menjadi fuurna serta mendapatkan keridhaan ti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kami kabehan ieu nu harirup keneh sing dihampangkeun diri urang, sing digiatkeun ibadah urang, sing dicageurkeun awak urang, sing dilempengkeun urusan-urusan urang serta diketolkeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Akhir hayat urang husnul khotimah. Nipong kalimat thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ala hadiniyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahimani maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma hammat sayyidina Muhammad Allahumma asli ummat sayyidina Muhammad. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan. Alhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubillahi min kulli halin nar. Allahumma hdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i was sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafaa billahi alima. Wa salli wa sallim ala nabiyyi wal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sebetulnya kafiatur